tino naon di bahana ieu mah? Ieu mah gula. Gula putih unggul. Ya. Kudu diajar heula meureun Bang nyanyian ieu. Lami ah diajar. Oh gitu. Tong sabar lami mah. Nah, pas asihan mah. Guntur sekarang. Oh iya. Tilu sabar aja, sabar. Tilu sabar. Tilu gila keren. Nah, 10.000 katunya. Mana? Naon wae lah. Ini tuh ada malunya jadi bintangnya. Iya, sok. Siap.